Matak dek di lembur terlalu bakal susah. Ah. Komo ari eueuh na beuh mah di masjid teh cicing. Adan we. Aya eta basa bulan puasa diudag-udag ku masyarakat teh naon? Naon eta teh? Masalahna. Adan aing salah. Salah kumaha? Salah. Heuh, aing geus salat asar teh aing teh jauh karelek hees. Ai hudang-hudang poe, ai sugan aing magrib. Padahal teh hujaneun. Yo cetrek kana pangeras suara. Aing teh daruas kaburitan, yo adan we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai ret kana jam dingding karek 4:30. Atau puguh nu ngabuburit teh buka kabeh. Ngerepek pikir ku sia sanu teu amak meureun. Da dewek teh kulantaran era cek dewek teh, "Hoya, da ieu mah keur latihan." Cek aing teh. Eta mah sabedogna sabedogna jelema ka aing ngepung. Lumpat ka itu ka dieu dikepung tah tidinya aing mung nicak di masjid teh. Si goblok. Aduh, ampun aing. Alah. Homo zaman Asep Show mah geuning di TPI. Bari ngabuburit aing teh sangu geus asak 5:30 teh. Deungeunna aya kolak di teh sacangkir pangirim tetangga. Nyetrek kana TV teh. Da dewek mah boga TV teh 14 in bari teu berwarna. Heuh. Kieu we lalajo Asep Show ngadaguan jam 6 ngadaguan adan. Sangu geus asak di hareup teh heuh geus ngebu geus ieu geus aya dina boboko geus nyampak. Joker lah ku aing teh hees. Ai eling-eling adan keur tungtungna. La ilaha illallah. Korejat aing. Kokocok we. Allahumma lakasumtu teh geuning. Barang kop kana kejo dek dihuapkeun pisan dina TV teh aya aksara deui selamat menunaikan salat subuh. Anjir aing teh hees teh lila geuning. Atuh puguh we buka henteu sahur henteu. Tah kitu teh kuat-kuatna aing harita. Percaya. Ya. Heuh da atuh da urang teh geus kolot tereh paeh heuh. Sapanjang dina seni teh lamun dihitung-hitung mah ditimang-timang loba keneh dosa. Oh, puguh we. Kitu cek aing oge. Matak atuh sugane jeung sugan saeutik-saeutik. Oh da anu bakal ka sawarga mah dalang. Lalawora teh sia. Nah, apan cek keterangan oge lamun jelema minang tobat bakal ka sawarga. Ai dalang minang tobat, minang geuning aing ngagelutkeun Gatot Kaca jeung Patih teh tobat. Goblok aing katipu sia. Mana si diri ngabodor, ngabodor, ngabodor. Elah ampun. Nu alus mah nu lolong. Nu lolong duaan nyobat di kampung. Aing ngobrol teh. Lain cenah euy. Heuh cenah urang eta hirup teh nepi ka kieu cenah cing atuh cenah ah urang usik. Urang ngamen ka kota pan maneh mah bisa ngacapi ceuk nu urang teh. Kumaha cenah euy leumpangna. Leumpangna mah si lain nya kali iteuk. Dewek cenah muntang kana tak-tak maneh. Sakali ewang tuluy urang ngamen di kota. Ayu. Nya. Tuluy di mana geus meunang duit, geus kumpul urang lalajo film. Goblok kumaha di deuleu na sia teh. Ai heueuh nya nya teu sadar teh lolong. Heueuh. Caritana ti kampung teh hoda di gunung cicing ge tuh. Ini teh ngarayap. Panai di kampung mah jalan teh rungka-ringka nih. Jalan setapak. Aya laguna geuning ayeuna mah. Dina Mawar Bodas. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena da puguh aing teu init-initan. Nya moal goblok moal capek atuh. Hujan angin dodar gelap. Daya pisan keur nyiuhan. Sanajan aya awak cucut. Teu paduli kajeun teuing. Nu penting mah hasil nepi ka tempat anu dituju. Lek ngalongok anu ngora. Si goblok. Mawar bodas ada yang nu ngora aing mah. Muni eueuh kakapok sakina geus diontrog teh. Alah ampun aing. Kitu teh lain dongeng nu lolong teh heueuh. Caritana muntang kana tak-takan. Kita cenyaho dina gawir bulan itu teh tangka kalapa, tangka kalapa mah pan sok kitu tah melengkung. Pan aya nu beunta mah aya tangka kalapa melengkung teh sok kitu tah. Ieu manehna mah lempeng we. Heeh, jodoh. Alah cenah euy. Naon cenah euy ngagedug? Di dagor cenah euy. Ngeuleuh atuh goblok. Goblok apa deui cek lolong. Ayo. Aduh. Alah ampun aing. Kana naon cenah euy? Teuing cenah da gede. Uluh tangka kalapa cenah euy. Nah sia nyaho tangka kalapa cenah. Heuh pan aing mah fungsi beunta baheula goblok. Nah cenah tuh sia jadi lolong. Apa cacingeun? Tangka kalapa cenah euy uluh. Cing cenah deuleu ka luhur ayaan. Ih. Muni keukeuh sia teh ka aing teh pan lolong aing teh. Hayang cenah euy cai kalapa duh. Hanang wayah kieu mah. Heuh cenah dewek bisa naek na mah. Oh, bisa mah cenah naek atuh ngala nya. Da aing hayang nginum. Sok cenah daguan kumaha dinya tadiuk di handap ulah handap penting tangka kalapa bisi katinggang. Bijeng luak lieuk mana cenah bisa nu bogana. Goblok pan aing teh lolong. Ae heueuh heueuh. Yo tereke dosa urang mah angsron angsron di kaluhur. Kabayangkeun nya lolong naek. Teu nyaho tangka kalapa teh urut ka bentar guludug. Dugul di luhurna teh eueuh naon. Barang ngangsrot deui kitu eueuh naon pan. Jokoleang. Beuh ngerag-rag. Eta ceuk nu lolong nu handap nu nungguan. Tah geus we hiji euy. Baru kana kalapa nu rag-rag teh. Aduh. Heuh. Panai bakating ku nyeri mangiihan maneh meureun. Si cikiihna teh ngucur tak kana lahuna nu nungguan. Yo wah pupus euy. Lebar cenah euy ah suruput we dikenyot. Wah kolot teuing anjing. Ah asin euy. Puguh mecer linci kalapa aja euy. Aduh, abang lolong. Nah sia teh seuri atuh. Hare-hare we sia da geus ngadenge. Oh, paingan tuh. Aduh. Atuh geus ngadenge atuh seuri-seuri atuh euy. Rojong aing teh. Udah ayeuna teh geuningan euy didenge-denge teh geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung. Gengsi cenah lamun teu teler teh. Nu matak jauhkeun tina narkoba teh eta teh panyekok batur. Supaya pemuda-pemudi di urang teh lemah. Di mana lemah mentalna tah babari penjajah teh asupna. Dialah heula pemuda teh dicekok supaya bangsa urang teh lemah. Heeh. Itu petak kade ah jauhkeun nu kitu nya. Mudah-mudahan atuh nya. Itu eta tina inuman, can tina kahakanan, can tina pakaian. Budaya-budayana teh dilelepkeun ka urang. Ai di urang jauh dirontok we deui. Nya. Oh nya. Ayeuna mah pan baju urang Sunda teh geus ku ieu we kudu ngadu domba. Oh. Baru hideung make ikat penayagan padahal sapopoe teh pantes urang Sunda mah baju hideung pangsi geura Ciri khas make ikat da urang Sunda. Gengsi pan urang mah eta pan pada merong wae tuli teuing nu urang. Lain ulah make pakaian anu lian. Oh eta we geura pakaian budak awewe gadis geuning calana merecet geuning. Baju semet buja bujana teh kadeuleu geuning. Heuh. Sana ayeuna VCD porno. Wah, dicekok ge aya aturan heuh. Budak karek SMP oge, tamat SMP aya diintip teh ku dewek keur nya teh nu kitu patut teh. Salah bapakna atuh. Nah, der disadiakeun fasilitasna. Nya sadiakeun mah meja belajar. Ulah bebas teuing budak teh di imah teh. Ieu mah kumaha atuh da PS. Poho we kana budaya urang mah geuning euy. Ai ku kitu nama euy tong boro anak batur, anak dalang we, anak dalang eta wayang disadiakeun di imah kalah dijejek. Goblok teh anak aing. Aduh, ampun. Ampun Gusti. Ngomong teh geus bahasa Indonesia we. Oh, da kana Sunda teh. Bapak makan apa sih? Cing teh peuyeum. Apa itu peyem? Gitu. Nepi ka teu wawuh jeung peuyeum teh si kurang ajar. Aduh. Makan apa Pak? Pakai daun katimus. Apa itu katinggang? Gerapek pikir ku si lain. Dewek keur dahar we nguah coet ngakan karedok. Makan apa itu Pak? Cing teh karedok. Apa itu korodok? Wah. Padahal deuleu martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budaya geus awut-awutan ruksak pan bangsana. Bener. Heuh. Nya. Budaya teh anu aya patula patali jeung peradaban. Peradaban. Sok, ari budaya pangkolotna di tiap-tiap daerah nyaeta basa. Moal aya deui nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia basana. Moal aya deui nu bakal apal kana basana bangsana. Tuh. Urang Batak, urang Jawa nu aya di dieu pan adaptasi meureun ngomong Sunda ngapalkeun basa Sunda. Rumah sama di dieu tuh Bapak Komandan. Bapak dan Lanud. Basa dewek tadi datang teh, wilujeng sumping, Pak. Aduh, ngeunah pan. Eta teh saling hargaan. Nya. Oh. Sabab naon? Pangbeungharna basa Sunda mah deuleu. Tina dahar wungkul dahar loba teh. Loba basana dahar tuang. yatu lolodok mam heeh tetegek lolodok ngawadang daang loba ta eta teh aya ajangna lamun apal mah sabab ceuk bahasa ceuk unak-unuk unak usuk bahasa abdi keur neda bapak tuang tuh ari bapak aya aya nuju tuang abdi kira nembe teh tos neda bade ngiringan atuh tuang teu hulu itu domba aing keur nyatu nyatu kana domba mah teu kasar aya ieu mah tukang domba urang Sunda tuh cenah itu tingali dina mastaka domba tuh kitu kana domba kana domba mah sirah we nya huluna we urang ngomong jeung dunungan sanajan bari jeung eta tong era kasar da basa ceuk dunungan teh cepot mawa naon maneh itu abdi teh ngabantun cokor domba cenah teu teu kasar lamun kieu teh salah mawa naon teh cepot itu mastaka domba manawi tangkurak sia bade gitu salah eta pisilakaeun nya itu aya teh unak usukna euy nuju ngagule mastaka domba kitu sirah keur urang keneh keur pribadi teh mah duh lumawi euy deui teh dola sirah teh rada leneng ieu teh tetep we ka domba mah hulu nya kitu ngamumule basa teh deuleu. Nah, euy. Cing pangenangan geuna tunggu datang aing meuli jararempling kabeh kawas ka angkat tincak. Sakitu kenang beberemetan kumaha. Ya, sia teh kenang kita tadi boborobotan. Nepi ka katorekan aing. Naon? Eta kendang bieu disada. Pangbejakeun pangkenangankeun kitu. Hayang sabaraha kitu diberi duit ku aing. Oh, bieu teh dikendangan goblok. Hah? Bieu teh dikendangan. Oh, ayeuna bade. Sok. Hah? Sok. Geunaheun pisan eta kendang euy duh. Alah eta sinena kata-katana hade nya euy. Alah hebat tukang kendang di mana itu euy? Ya ai kendang jempe sia mah pajar di sada. Pajarkeun teh sine cenah hahleuang anak geura puguh sine keur ngahuap. Hebat euy duh. Eta nepi ka bisa sarengkak-sarengkak teh uing kenangan. Alah kakenangan aing ge. Nah, da kendang mah jempe sia teh. Hah? Kendang jempe. Ngeunah teh di mana tukang kendang je? Wayaan budeg si goblok. Budeg sia teh. Di mana teh teh tukang kendang teh? Eh, Cangkuang. Di Cangkuang. Bu. Cangkuang mah aya laguna tuh. Kumaha? Cangkuang, cangkuang dalam. Cangkul anjing tah mah. Aduh. Urang mana teh kendang teh? Nah, da teh dikendangan maneh mah bingung teh. Hah? Maneh teh dikendangan bingung teh. Kudu sabaraha mere? Bu nepi ka budeg gitu dibeakeun ku sorangan. Diuk sia goblok ah. Hah? Diuk. Saha nu maot? Ye. Diuk sia di dinya diuk. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapa maneh goblok. Naon panyawatna? Aduh si goblok dikeukeuh goblok. Ya teuing atuh ngiring bela sungkawa uing aje. Bela-bela teuing aje. Keun bae tong diceungceurik ka nu maot. Da meureun geus sakitu meureun urang doakeun nya. Anjing kalau beuki parna anjing aduh. Karunya euy dulur euy bapana maot. Lain maot goblok sia diuk penyakit kanker. Anjing. Keun bae tong diceungceurikan ae ae. Moga-moga we tuang rama atuh mulihna ka alam asa teh sing ditampi iman Islamna. Ah anjing anjing anjing. Tah kitu amin gitu. Ah! Anjing. Sawieu sajugan ku abdi we. Naon? Ieu buta ke cuma bolot urang tenggel matana geura. Ah, sia montong ngejago ngomong teh bisi dibaheum ku aing. Goblok. Emangna aing teh beuneur. Make dibaheum setan. Ulah ulah ulah. Teu ngeunah aing disebut beuneur. Tong dihalangan ka cuman. Ulah. Antep tah si goblok. Cuman pisan. Sok atuh aja. Sok ku agan tenggelan tah cuman. Hayo maju tah murid aing heula lanan. Eleh muridna tah guruna. Si beruk sia. Si samangka. Uyu tekeuna. Ajar maju sia, ayo maju. Naon sia datang we? Anu marengan si Gatot Kaca pan sia tadi. Heuh. Keun antep Gatot Kaca jeung itu aing jeung maneh. Alah. Ngeunahkeun atuh. Saha ngaran maneh? Aing Purabaya. Purabaya nurutan Gatot Kaca sia. Hade tangaran Purabaya euy tuh. Macak aing lamun boga anak teh ngaranna eta. Ya ngaran ci dewek mah aralus wae. Euy. Ngalatenget ujung mutu. Aya kitu anu peget beuki nyatu. Ih, si goblok. Boga reboes kekepehan. Anu berwes kudu dipaehan. Anjing cek aing jawab. Kasih beureum. Ngalasai. Kayak gitu. Anu beureum bau cai. Goblok, memang aing teh waduk. Ngala tutut. Ya poho sia nya. Ngala tutut meuni loba. Naon? Eh urang Minang. Eda si anjing teu rame. Gitu sia jeung aing goblok. Oh. Waduh. Ngetrek aing. Wah, euy gede teuing lawan teh ieu. 10 17 ieu. So, geus kolot manehna mah aing mah karek mulak hiji atuh. Mulak hiji oge deuleu aing geus 14 tahun mah deuleu. Pohang jeung anjing lain mulak hiji. Woi, tah tuh, woi tah. Tuh, lain ngetrek teh lieur euy. Marukana kumaha beda maneh tukang ulinnya. Matak teu geblek duit oge aing mah tukang ulin. Tah, we, sakit ya budak. Alah anjing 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 anjing. Goblok mah jengut. Sia. Aing teh deuleu. Tah, we, sakit we itu. Waduh, iya. Labu ya. Meni atoh. Alah. Ngeunaheun kitu eta seuri. Eh, si goblok. Anjing nyeri euy. Teu tulus nyerina teu tulus. Da nyeri anjing. Alah, we tuh eh jorang sia mah. Lain jorang goblok jabakan taun. Jorok sia mah. Porno aksi cece. Lain meuni gede kitu euy. Naon? Eta bobogaan meuni gede kitu. Ya heuh anjing teu diurus. Kumaha teh ngurusna? Naon hayang gede kitu? Hayang meuni gede, hayang. Bener? Heeh. Apal teu kapal terbang? Nah, hayang gede taun nanyakeun tentang kapal terbang sia teh. Oh ya henteu. Ya heuh syukur ya mah. Goblok teu nyambung pisan. Hayang gede mah deuleu. Milu geura ka tentara naik kapal. Terus terus milu kana parasit ngagajleng ti luhur. Maneh mah tong make parasit. Mawa we dudukuy maneh mah talian. Lain hayang gede heuh dengekeun heula tuh dongengna. Prosesna dengekeun heula hayang gede mah. Sanggeus ngagajleng tina kapal teh pan ngoleang. Bek ka handap. Ngagedean, lain ngagedean paeh haji. Heuh, geus jadi ambekeun euy. Heuh, hebat ye jelema teh usikna lamun ambek mah teh capruk jurusna teh eueuh. Ngawur. Murkana aing nek kapancing eureun. Ulah, Heuh, sok sia lah urang pahina-hina, urang pamek-amek. Lamun ambek teh berarti eleh. Sok. Sok panyarekan-nyarekan jeung aing. Si goreng patuh, si anjing, si kurang ajar, si bangsat. Si peget. Si bukiti using. Si ketos, si nongtot bool. Indungna jeung bapana eta teh jurig jarian. Wah, mau ambek aing. Sok maneun. Walila aing mah. Ada teh cindekeun naon? Ah. Bajareka-jareka anjing lain unggul. Kabeda-beda teh sia kapancing ameh. Dici sia mah kitu ah. Goblok sia mah. Bajareka-jareka lain unggul. Sok deui atuh. Sia. Si jiga karpet. Muni jauh. Bawang beureum sia teh tuluy disiksik dipake sabara tuluy dihakan ku aing. Ngeunah, ngeunah, tuluy gede ngeunah mah. Aduh teu ambek keneh wah. Jeung maneheun. Bari hayang ambek mah. Nyaho indung maneh? Nyaho nya indung aing mah nyaho. Da nu ngalahirkeun aing tah sia biji teh lain ti nu biasa. Tidak naon, tidak bool. Bareng jeung cacing. Anjing iraha teh ngomong teh. Ah ele ambek ele. Aduh euy euy. Aduh. Alah. Rame kieu nya jeung gelut mah. Heuh. Ya, Kang. Naon aya Kang? Aya pikaseurieun euy. Naon? Naon aya anu boga penyakit boson. Boson teh naon aya? Boson teh hitut wae unggal ngalengkah unggal hitut. Oh. Awewe gadis. Heeh. Mung gaul jeung batur daerah meureun hitut wae. Da unggal ngalengkah teh ngik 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 kitu kayaknya bujurna teh. Tuluy disada deui. Tilu teh anjing sakali nuturkeun. Baru rek maraban meureun. Buru ka jabar roti. Heeh. Kabeneran hanya tak itu murah asih pangeran nya. Nya kumaha Kang? Kabeneran aya bujang deui. Sarua sapanyakit. Oh boson. Boson. Ai lalaki mah pantari kitu teh. Dut dut dut. Cek bapak-bapakna teh cenah urang kawinkeun budak teh cenah euy. Urang bebesanan yuk ah. Buah sapanyakit. Da sarua sapanyakit cenah abeh teh eraeun. Hayu atuh cenah kabeneran budakna teh darekeun. Daekeun pasti. Heeh. Jeung eueuh jodoh mending. Kawinkeun ya budak teh. Ai kolot baheula geuning nya ai geus dikawinkeun ti burangna teh, ti puting teh sok diintip. Ku bapakna teh. Sabab isuk-isuk rek hajat deui disebut teh numas. Numas. Numas teh beunang ka gadisanana, hartina teh geus bageur. Diintip ku bapakna teh kieu. Ai kamar pareneng deui kahalangan ku bilik kungku. Baheula mah pareneng. Didengekeun anak teh. Bisa budak teh hade. Ari panganten da pogoh panyakit. Ai biasana mah moal peuting teh ngik ngik ngik. Tah ayeuna mah aya salakina mah aya nu nemalan. Ngik dut ngik ngik dut ngik dut dut ngik dut ngik dut dut ngik dut. Tah bapakna ngintip kieu we. Dut dut ngik dut ngik dut dut ngik dut ngik dut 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 dut. Nah hanya belah. Aya macana ngikna eueuh. Ai barang aya di bemo. Melang urang ka anakna sieun dipaehan. Toong we ka itu deket ka panto. Pantona teh kabeneran deh. Lain ku panto. Ku reregan. Ku baligo urut. Urut urut teh baheula nu eleh. Dibukakeun saeutik. Oh, paingan dut wungkul. Da keur dipake ngeun si nyai teh. Heeh. Beureum katutup liangna. Katutup. Kacocokan. Alah. Ai budak awewe na meureun katempo bapana noong. Aa. Kajileung teh lalakina reuwas meureun. Meureun eta hitu teh meureun asa kabukakeun lawangna. Jo tuwiu wiu wiu. Wah, eta mah salembur daratang marupana sirine. Cocokna meureun asa kabukakeun. Saya RW teh para raih kan. Isuk-isuk teh beurit aya genep gempar. Virus. Virus hitut. Alah ampun euy. Karunya mau nu balik ti Arab. Nah, awak ka karunya kanu balik ti Arab euy akang. Aya di Arab na teh digawena teh 2 tahun. Oh, kon jadi supir. Lalaki ieu mah jadi TKI. TKI. Heeh. Mau ngusahakeun pamajikan mun digawe di Arab jadi supir. Supir ngakutan onta meureun itu. Heeh, balik ka lemur. Wah, eta mah pamajikanana sono meureun. Nya nya atuh. Boga duit ongko. Duh, duit gede ongko. Kadenge we ku bangsat. Eta bangsat sok kadenge wae. Saha kira-kira nama? Sius. Heeh. Si anu balik ti Arab pasti mawa duit gede. Sabot keur kacarai nu boga imah eta bangsat sulusup pe abus. Langsung ka kamar ngebedo-bedo lomari. Bangsat nih ah. Keur ngebedo-bedo lomari kitu nu boga imah datang balik ti cai duaan. Heeh. Cing galulutra eta bangsat leuwaseun. Ka mana aing lumpat ye. Sieun kaparego. Kabeneran eh. Para na teh molongo terekel ka para. Cicing di para maksudna mah rek ngadaguan heesna nu boga imah. Boga imah. Heeh. Aing nu boga imah lain hees na sono balik ti Arab. Heeh atuh. Oh, eta bagus dalahar. Jam 8 jogor we caritana gatrik. Daerah catur nya kan. Oh, cangkang jajamu babalatak obat kuat. Aduh. Eta bangsa ti luhur kieu we. Ulu itu si goblok. Sugan aing dek hees. Dulu itu bujurna nepi ka tapak bisul wungkul. Heeh. Eta sono meureun ka pamajikan nepi ka jam 12 peuting teh teu eureun-eureun. Ger deui we nya. Heeh. Ger deui we nepi ka 3 rit tah. 2 tahun atuh kitu. Jam 2, jam 3, jam 4 masih keneh. Eta bangsat geus kesel we ti luhur. Beuh eta si goblok ira harek heesna ieu teh. Celengkeung adan ti lebak kadenge Allahu akbar Allahu akbar. Lain salat manehna teh ngedekul keneh we. Yah, da isuk ge adan deui. Isuk ge aya keneh adan. Caritana geus ye goprak kana langkara kecapek meureun. Eta salakina ngusapan pamajikanana, mama ambuing sayangku my honey darling teu pangih 2 tahun teh nepi ka ulenan kieu. Eta bangsat ambek ti luhur kumaha kan bari kabur diteumrak eta mah kaso-kaso jeung genteng. Kumaha bari kabur bari ngomong kieu da dumeh tadina ngadenge, nyai bojo akang nepi ka ulenan kieu. Ambek eta bangsat ti luhur bari numrak kaso-kaso sakalian kalapaan anjing gobrang gobrang bertak kitu wah lumpat mapai galeng. Ai geus jauh teh nyarobok deui make cengek anjing. Tidak kesal teh Kang. Keur mah kesal ngadenge kitu. Aduh ampun. Hayang seungit make. Ai rupa-rupa dongeng aralus. Aya aya deui euy nu balik ti Sumatera. Sumatera. Lain kumaha? Nu balik ti Sumatera rek balik ka Jawa Barat apa numpak kapal peri? Nya nya kana peri. Ti Bangkahuni geuning ka Merak. Ka Merak. Numpak kapal. Nyebrang heuh balik mun ka Jawa Barat. Balik. Aya di tengah laut kalaluar tamuatan teh maksudna mah meureunan hayang nempo pemandangan laut. Heeh, dina dek. Ngajajar we dina dek teh. Eta mah keur kitu jojerit teh awewe satengah tuwuh. Alah kumaha? Tulung. Bapak. Si horeng kantongna murag ka laut. Ka laut. Oh. Itu kantong kuring makaning duit 10 juta. Pek cenah cokot duitna mah 5 juta mah keur nah jeung kuring 5 juta ewang. Eta surat-surat penting. Saha nu rek nulungan kalah mararong jelema teh. Oh, jayang. Oh, sarua we jeung modaran maneh da ka laut. Nya heueuh. Oh, wah nu wani. Wah, gegejeret eta awewe. Nah, da eta mah euy aki-aki. Kumaha Kang? Cukup jeleng teh ka laut. Gejebur. Kecepok, kecepok, kecepok. Kabeneran eta kantong teh karawel. Kumaha teh? Page eta nu boga kapal teh ngalungkeun tambang gleng. Beunang eta tambang teh ku si aki teh. Allah alhamdulillah. Dipedol ka luhur teh salamet. Gor we surak. Muji benernya. Eta si aki meunang pamuji atoh. Allah. Pan urang mah lamun dipuji teh atoh. Ya atoh. Si aki mah amek. Amek amek kumaha ya akang. Nyokot kantong tina kantong nyokot bedog dilagar ge bedog. Wah, dikaluhurkeun. Hidup aki hidup. Hidup aki. Ceuk batur teh. Hebat aki. Hebat aki. Eta aki-aki lain atoh kala baeud. Bari bedog di kieu-kieu. Kumaha teh? Mentong hidup-hidup sia goblok. Sok ngomong sia. Saha nu nyuntrungkeun aing tadi? Si horeng lain wani aya nu nyuntrungkeun soak meureun. Heeh. Lain eta luas nu nyuntrungkeun. Ampun eta sia. Karunya nya. Khawatir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab atuh. Waalaikumsalam. Salah. Lain haleluya. Waalaikumsalam. Heuh pan kitu bieu ge belegung. Ah, salah. Kaciri lain agama Islam teh. Inna dina indalohil Islam. Agama anu dipikarido ku Allah munguh Allah nyatana Islam. Islam. Oh nyaho aing ge Islam. Islam. Lain agama Shinto. Islam. Heuh nyaho aing oge Islam. Nya. Heuh nyaho Islam aing maneh di saruana. Kalaka di kopeah we Islam lain Hindun. Islam. Urang sarerea dina waktu ayeuna teh nyaeta bakal paeh. Ngan saacana maot pangeran ngabejaan itaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Jadi sinek nama ulah wa kamaranaos sahingga can aya dina jalur kaislaman. Heuh nyaho Islam. Bolot gini. Bolot tidak. Hah? Lain isnet Islam. Islam. Nyaho aing oge da ti barat oge Islam. Ya. Komo deui urang ayeuna rengse nyaeta sasih Rajab. Di Isra diisrokeun jeung dimi'rajkeunana jungjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Heuh nyaho ka Masjidil Aqsa belegung. Salah ulah ngaheureuhkeun agama Islam maneh. Maneh masalah nah ceuk maneh tadi ti Masjidil Haram ka Bekasi ka Masjidil Aqsa. Tidinya nyaeta ka Sidratul Muntaha. Heuh nyaho ka Sidratul Muntaha lain ka Karamat Jati. Sian bodoh mah belegung. Ka Sidratul Muntaha. Heuh nyaho his. Lain muntaber muntaha. Anjing. Kudu didagor si eta mah. Ulah ngaheureuykeun agama. Hah. Sia nu budeg. Bolot. Hah? Bolot. Geus na ai maneh. Komo deui pan ayeuna mah bakal urang teh nyaeta mapag sasi siap sasi Ramadan. Nyaho aing oge. Ramadan lain Roma Irama nah sia teh. Aduh. Anjing. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngarti teu maneh? Nyaho nyaho tatakun. Tatakun. Lain tak apa saja. Lain tatakola. Nah. Diuk sia diuk geus dia ngobrol jeung aing. Hah? Diuk. Diuk. Maneh maneh diuk di dieu entong loba omong. Hah? Diuk maneh di dieu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak lu mati. Aduh. Susah ngomong jeung nu budak mah. Teu paeh bapak aing mah henteu. Naon panyawatna? Coba nepi ka keukeuh kitu. Aya keneh malah ayeuna teh geus jadi haji. Muntaber. Ah, kabeh bener leuwih. Bejaan ai kaya kitu teh atuh ka dulur aya obatna muntaber daun jamu batu. Lius. Nyaho aing oge. Ah, sia mah lain ku tai, ku jamu batu. Da bawa nyambung atuh jeung eta mah. Da bawa nyambung atuh diajak ngobrol ge. Pek maneh ngarobrol lah. Aing geus teu nyambung. Percuma teu didenge nyaritakeun agama ge. Hese dilalempeng. Nuhun bisa kararumpul maneh euy. Oh, dina raraga Isra Mi'raj. Nuhun ah nuhun nuhun. Coba teu nyambung na teh. Lain kumaha kadengena sia. Boten nyambung goblok. Eta teh di langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Tadina langit katujuh teh pendak sareng Nabi Ibrahim. Heuh nyaho aing oge his. Nah, lain Sarman Ibrahim. Mun hayang ngajejek aing. Eueuh nu nyebut Sarman, eueuh nu nyebut naon. Tutunggangan Kangjeng Nabi Muhammad teh buruk teh. Lain kana ojek, kana buruk. Heueuh nyaho aing oge ti baheula ge geus nyaho teh teh. Ai buruk teh tina kecap barokah teh teh barokah haulahu jadi barokah Allah. Jadi angkatna teh pinuh di tukang dihareup di tukang teh ku barokah. Kitu nya. Kantos tepang oge di langit kahiji atawa kadu kahiji meureun sareng Nabi Adam. Heuh nyaho his Nabi Adam. Lain Adom, Adam. Duh. Amuing amuing. Dede. Asa kagunturan madu kaurugan menyan putih kasumpingan hiji sepuh anu parantos pinuh ku pangaweruh nyaeta ti padepokan Sokalima Astina. Nikmat kakupingna eta sasauran teh ngageleser kana kuping emang. Hartosna salira teh parantos pinuh ilmu jemar ku panalar pinuh ku wawasan. Eta kasauran. Nuhun ditampi ieu. Kanap naon rupiah pembage nanging hapunten pun mang teh ieu teh. Sasat teu aya wartos ti tadina teu aya ibarat ti tadina bade dongkap saromongan. Leres. Hapunten sakali deui. Ieu sami-sami, sami-sami. Sarengna deui ieu teh kaula teh kaget. Burudulna tamu ti palih kidul. Maksad teh aya pikersaeun naon ieu teh reuwas kaula teh. Satu acana kana pamaksadan mang teh ieu teh bade nguningakeun heula pun mang madorna. Leres leres. Parantos uninga yen mang dorna parantos. Terus jadi tak kasohor mang mah. Pan pedah can jadi haji. Tak ieu nguningakeun pun anak ieu teh. Oh eta teh putra. Pun anak. Si main cenges lalaki ngan hiji-hiji mah. Aswatama ngaranna wedalna Senen hobina mancing. Mancing. Sakapeung sok ngadu japati. Ngadu japati. Iya. Sakali-kali nya eta sok adan di masjid. Can nepi can jadi haji kan. Leres, leres. Ngan hapunten ari adan bisa ngan dakwah teh bisaeun. Ah ieu pun anak leres leres leres. Tuh itu tuh Citra Yuda. Gerak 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 gerak. Nuhun nuhun nuhun. Mana awewe teh? Awewe na mana? Acan nu pindah. Tah. Ari mang dongkap ka dieu saperkawis atuh anjang sono. Kaduana perkawis ngenalkeun, katiluna perkawis mang teh aya pamaksadan. Leres. Tadi parantos diuningakeun mang teh gaduh anak lalaki ngan hiji-hijina. Ngaranna Aswatama ta ieu buktosna. Leres. Da puguh ka anak atuh. Tong bujeng hingga anu hiji sanajan anu seueur anak oge katinggalna kanu gede nyah ku gedena kanu leutik nyah ku leutikna. Oh. Komo deui bari hiji tak mang teh gaduh anak teh gering. Tuang putra teh teu damang. Udur. Teu damang naon? Ari udurna teh sanes kanker sanes liver. Tapi pun anak teh nyaeta kaserang penyakit asmara. Katarik birahi kapentang asmara gama nyaeta di ieu tempat teh aya mawar bodas. Aya kembang malati manawi eta teu acan aya bangbara nu nyanak, manawi can aya bangbara nu nyeuseup, eta malati teh bade dipileuheungkeun ku pun anak. Wow. Bade dipetik manawi gitu. Geuning teu aya sanes anak ditalungtik eta putri teh, eta malati teh tuang putri. Leres leres leres. Leres kagungan putra teh istri. Awewe pun anak teh. Leres cocok cocok. Tah maksad teh bade nyangakeun sabda panglamar tak kitu kinten-kintena kumaha. Mang nyangakeun sabda panglamar teh ditampi kinten-kintena. Aya ku bagja. Bagja sepuh. Malahan ieu teh anu dicita-cita ku kaula. Kaula teh hoyong gaduh incu ieu teh. Cocok sami atuh. Sami. Komo deui ayeuna kaula rek bebesanan jeung sarua jeung kaula pada-pada pandita. Kitu cek mah oge. Mung di dieu mah teu acan canggih panginten sapertos di Astina padepokan teh nya. Teu acan. Dan di ditu mah pun anak teh murid-murid parantos kana komputer eta teh parantos kana Pentium 4. Internet ulina ge Aswatama parantos ka jaringan dunia www www.jajarsokalima.com. Upami salira engke parantos aya di dieu tiasa hubungan teh dina internet. Ai internet teh di mana kawitna? Eta teh ti Tanjung Sari kapungkur mah disebutna teh Cilemu. Eta mah Arnet atuh. Ai ai nya Arnet nya. Tos digentos. Kumaha? Bagja kalarasan pisan pun anak teh teu acan boga salaki sing tandaekeun. Pasti jodona pun anak ieu. Pasti ieu mah. Enggal ya mah. Kaula mah bagja wae. Nanging da nya kitu pan. Kumaha? Ari jadina pertikahan teh teu disanarkeun kana ridona kolot kana doana baraya wungkul tapi tetep kedah ngalangkungan cinta antawis jenis sareng jenisna. Teu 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 hade teu hade ngadu-ngadu laras-laras. Da ai pun anak mah teu kedah ditaros deui. Aya kararase di jalan di Gabrum. Caca ieu teh budak teh can can tepang sareng tuang putra teh. Pun anak teh karek beja, karek beja gitu. Ulu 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 cing atuh ayeuna mah kumaha? Ya urang tanya we pun anakna beres bari jeung hoyong terang kumaha minantu teh mana? Cing jogrogkeun cenah hoyong. Mudah-mudahan we cing kan mana tuang putra. Nyai Nen cenah nen tuh. Yap ka dieu anak ki. Datan nera tangan demam. Datan nera tangan demam ewa pagulingan rana. Denera Kang Sabya Prapta. Ngahaturkeun semah maktos ama. Cilaka aing ieu. Cek aing oge narima beja teh kitu koplok teh sia. Tong borosia si kacai ge moal daekeun anu teh mana sia teh. Nah, kabeda-beda teh ngasuh teh aduh batalkeun sia batalkeun batalkeun era. Era aing era. Darso ge moal daekeun moal. Oh, Jawa. Suata. Aduh, ampun teuing. Lah mata teh. Si beungeut heula cek aing oge isuk-isuk teh belegug. Nepi ka kitu bebeng mah. Tong boro maneh budak ngora aing oge teh sudi. Nah, sia teh kabeda-beda teuing tah mah. Ieu ieu teh geulis ama teh kasumpingan. Henteu mang mah dongkap ka desa teh bade milarian tanah mana we aya di desa. Milarian tanah sareng domba. Bade milarian tanah keur kanang domba mang teh. Kitu maksud teh. Tah kitu sanes bade ngalamar ieu mah ameng we ka dieu kitu tadi mah heureuy. Heureuy. Aduh, ampun teuing. Tadi mah babalagonya. Ah, mata teh maneh teh atuh sarkapep. Nah, kabeda-beda teuing aing. Jadi wayahna nyai can teu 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 sepuh. Nyai teh aya nu rek mileuheungkeun kumaha? Mangga mangga. Ridho mangga bujeng hingga di anjing pagetokeun ayeuna keneh oge mangga. Anu mana pisalakieun teh? Tah, sanes nyai sanes sanes hampura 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 hampura. Deudeuh teh muah. Ai. Asup tawang kumaha cai teh? Cek aing oge sia teh keblok. Hei. Kabina-bina teh sia dewok. Aduh. Jadi geningan aing geus jonghok mah jeung nyai. Teu panasaran. Imalan jadi kumaha tuh? Heuh meureun batal nyai. Nasib nepi ka kieu. Keun bae teu make ipekah oge atuh. Teu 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 teu. Ieu kasepuhan ieu. Naon urang ka kebon jagong. Ah, nah teteh. Cocok. Kumaha Gusti? Ieu atuh ka itu meureun teu ditarima nyai. Mending ka Citarum. Lah, teunteuingeun ah dek ngaramet dewe di Pak Haji Apo. Mending remis gitu. Kitu geuning. Kawiwirang kolot sia teh Aswatama nepi ka kitu. Lain panon teh nya. Hapunten dongkapna ka dieu teh nya kitu emang teh jalan-jalan aya ngajak-jakeun suku tambah cangkel gitu. Tambah cangkel bisa nyelendorkeun. Ah, tukun bae sugane aya nu ngurus kawin ke nya teu ku anakna ku bapana. Ampe ke ku sia ke nya. Ah, kawin minat teuing. Bope kumaha ibu. Tah kitu bade ngurilingan heula tempat ieu mang ieu. Mas kawin atuh bari ngantosan itu tuangeun. Ah, teu kedah teu kedah kebantun mang oge. Dikasabeuleun pisan sia Aswatama nu ampun. Da keukeuh wae teh kula Aswatama teh bari ngalamar. Nanging da nya kitu kaayaan pun anak teh geuning leras. Punten ah, heuruy teh mah heuruy. Bibi mah ulah nen. Nuhun nuhun bibi upami teu aya bibi kaula teh keung hirup teh bibi. Euy deudeuh. Nya kitu teh nen. Ari bibi mah nen ka mana bae oge mangga da puguh nya kitu nen teh tinggal alit ku bibi teh. Bibi mah nen sanaos dugi ka pati oge moal tebih ti bibi upami ieu mah nen kagungan caroge bibi mah ngiring we. Moal lesot ti nen. Nuhun bibi. Angin nanging wayahna bibi ulah sasauran kaula boga salaki kaula teh can aya maksud. Heuy deudeuh. Tah kitu geuning neng mah meuni seueur pameget anu sakit hati. Teu kirang-kirang apan ieu pameget anu sararumping ka dieu bujang hingga jajakap bujang hingga nonoman geuning aki-aki oge meuni cing karelet. Sagala make wiwaha. Oh nya tah kitu ai milik menak tara kapalang. Ai bibi mah nen bibi ieu mah pangalaman bibi. Kumaha bibi? Pangalaman anu kaalaman. Pangalaman anu kaalaman ku bibi baheula keur umur atanapi keur dikandung 7 bulan ku indung. Dikawit lah. Leres, ieu mah sejarah bibi. Sejarah. Keur dikandung 7 bulan ku indung terus ditinggalkeun maot kudu jadi bapak bayangkeun ku nen. Ya, bener. Bari jeung hirup heureutpakeun pungsat bahan indung bapak teh. Ieu keueuh ragap teu aya teh. Ieu keueuh ragap teu aya jauh ka sindung kalapa. Hirup ku panyukup gede ku pamere. Hirup ku panyukup gede ku pamere. Indung bapak teh dilahirkeun umur 2 tahun kadunya geletuk indung maot. Dek teu prihatin kumaha bibi cobi. Yatim piatu nungul pinang atuh kitu mah. Yatim piatu nungul pinang bibi teh. Khawatir. Ku tatangga eueuh nu ngurus nya kapaksa apruk-aprukan nepi ka jadi pengamen jalanan. Unga parapatan ai lampu merah kakara menang duit sapeser sagoweng. Nya biasa nyieun manyangkeun hirup teh nepi ka turub limun ditiiran dijieun kecerek. Unga supir eureun teh pan dina lampu merah teh pan bari ngalagu mobil butut. Mobil butut buatan baheula. Menang duit. Lain menang duit kalah dibabuk pan ku supir. Da puguh kasiniran da mobilna butut. Oh, bisa jadi. Mobilna spionan. Balik ka lemur bibi teh barukana teh. Umur 9 tahun. Aya nu merkosa di kebon jagong. Yeay. Tapi ku tukang ojek. Teuing da mawa arit keur ngarit meureun. Iya. Obat, obat teuing bibinya ah teuing. Ceuk bibi oge. Nasib bibi mah. Umur 15 tahun sapeuting teh kulimaan. Nya. Untung teu sae pun kitu. Malah beh dieunakeun mah beuki kolot mah. Jadi tibalik jadi bibi nu sok merkosa. Da eta ieu atuh da eueuh nu merkosa 3 poe teh nepi ka jangar teh geuning kana hulu teh. Heeh. Kumaha ayeuna teh? Tah ayeuna teh bibi teh keur jangar teh. Marogana. Paingan Pak Haji Nang keur sakrat sae. Nen nasib bibi mah ulah kasorang ku nen mah. Ulah. Keur sabibieun kunyang saranyang sarana tekanan ekonomi bibi mah nepi ka teken digawe ka Saudi Arabia jadi TKW. Hayang boga rejeki teh nepi ka kitu. Teu pira eta teh hayang kabeuri pelenis. Hayang ngasaan digengge. Maksudna mah hayang acting cara batur hayang kabeuli HP. Kabeuli bibi, kabeuli ngan didinya disipatat. Anu ngagarantung teh nu bodas teh geuning sampe. Eta mah sanes HP atuh tape. Kitu. Di Arab teh sugan teh ieu jelema teh saroleh kabeh geuning aya we nu kurang ajarna. Aya wae nya. Kumaha talalakon di Arabia teh? Boga dulungan teh guru, guru SD. Kasep SD. Garwana teteh. Can gaduh putra. Anjing-anjing angkat tinggal salakina di imah teh. Ai bibi keur ngepel we kitu tah. Ngahaja jiga anu lekak. Rarasaan teh salakina oge ieu carogena teh tos angkat boro bibi teh da ditu mah kudu dijilbab ieu kudu dicadar. Beri anu lekak. Aya eta teh kotor dadakan bibi teh ku bibi teh dempel. Bari jeung boleklak ping-ping kemana karep. Sangeunahna si horeng aya nu nyawangkeun dunungan pameget. Cacan angkat. Meureun kabita nempo ping-ping bibi. Jo gabrung teh di tukang ngebekem atuh. Dipangku. Bibi dipangku dibawa ke tempat tidur. Bari surukna teh dikana biwirkeun maksudna mah ulah cekcok. Dirangsadan tah baju bibi tah kudunungan pameget. Lain mun urang eta tulung ngajerit. Nah, ka atuh lain menta tulung ngajerit. Menta tulung ka saha di lembur batur. Da eueuh nu wawuh. Eueuh nu wawuh. Ngajerit oge kalah beak tanaga mending jempe we da puguh genah ongkoh. Paingan. Ceuk bibi oge heuh. Isukna kalah nawaran deui. Isukna ah ditawaran deui we ku bibi teh. Ongkoh pamerena gede tamangeunna. Berkesan bibi mah diperkosa ku urang Arab. Inget wae nepi ka ayeuna tah neng. Sarua jeung si Dedi Agil. Marukana. Naha naon bibi? Jelema jangkung gede maklum. Bulu dada teh pinuh atuh. Awas make helm godeg teh ka dieu tah. Bobogaanana wah. Si Benjang spektakuler. Sama si Benjang we nyakitin apanya. Jeung eta gerakanana neng teu sangka urang Arab. Gerakan kumaha? Anu sok disaurkeun ku Pak Haji Apo di dieu mah jeung aya gerakan ajul gedang teh aya di ditu. Aya gerakan entep senok, kapal miring, santok bogo, bangkong sapintrong, lele ngajeng jehe, karecek marmot, teu eleh deet dilawan tak ku bibi ku gereyem nilem, ngajengkang tak kitu mah. Gereyem nilem bi. Marukana. Gerenyem gereyem nilem dikombinasikeun jeung santok bogo, waduh neng. Ngaburileng. Nah, bibi menaker pisan jorang teh sanes ieu mah pangalaman. Pangalaman nu ka. Nepi ka kitu tah pangalaman bibi ku hirup-hirup kunaon ku hirup hayang senang. Hayang senang. Hayang boga rejeki tah ulah kasorang ku nen mah geulis bager. Sabibian. Sabibieun. Cilaka doraka na bibi mah ngadoa ka pangeran teh Gusti nyangakeun abdi panggebruskeun ka neraka jahanam. Rumaos hirup teh ngancrut eueuh dadasar agama tak neng mah aya. Benar. Polos pisan sih mah tadina mah. Disebut oge bibi mah sampah masyarakat yeuh ka Cikoneng ngaliwat bibi mah sedih. Rek ka pasar teh. Eueuh nu nanya tah kaum ibu teh ka bibi naon sababna? Da nya kitu meureun apal kana kalakuan bibi. Nyebut oge geuning. Aing ngaliwat bibi teh moro kana cingkara ceuwis tah urang Cikoneng pajarkeun teh tuh cenah tingali si hamur kanyut ngaliwat. Nyebutna oge hamur kanyut. Da eta meureun salakina dume salakina geus ngasaan bibi. Apa uninga neng Bandar Doma Dayat? Teh geus ngasaan bibi teh. Ah mimiti diperkosa teh ku eta. Pang minengna ku eta teh. Tama sok dibeja-beja di Aduh, ampun deui bibi. Ulah kasorang ku nen mah nen. Ulah dumeh bogoh kana laki teh, ulah dumeh gede pamerekna der kehormatan dibikeun saacana ngaliwatan hukum tikah. Naudzubillah summa naudzubillah neng. Kade neng keun ku bibi cilaka dorakana mah neng mah entong. Komo gadis-gadis urang Cikoneng mah cing sarolehah. Cing sarolehah. Atuh ka ABG lalaki entong mah jeung merkosa hayang mah kawin heula we lah era bisi abus kana buser. Nya, bisi asup kana patroma. Nama baik kampung jadi tercemar teh kitu teh. Merukana teh. Aya jelema begang-begang datang ka imah bibi, lungak-longok ka pipir, manawi aya nu ngica domba. Saha? Saha si kacai. Bibi keur ngisikan ti tukang nangkod ta ka bibi. Nya. Ajar teh moal lila cenah kitu. Aduh. Hampura bibi mah neng. Kuneng ulah kasorang nu kitu patut era. Inung bapak bakal kaganggu bakal wiwirang di kolong catang upami ngadangu anu jadi anak benang kahormatanana saacana ngaliwatan hukum tikah neng kade cing hati-hati. Kade bakal jadi sabiwir hiji tah awewe mah. Seng kaleng awewe mah masih cara lalaki seng tamaga. Loba popotongan bibi teh. Tadi Cikoneng aya anu lega tarang buleud geuning sirahna teh ngaranna Saripudin. Popotongan. Popotongan bibi teh teh. Ampun teh. Bibi mah baheula nya tah kitu bibi geulis bibi mah ngawaratosan ka neng dedeuh teuing bager. Ulah dugi ka alaman ku neng mah omat. Oh, syukur yang anaking jimat tawaking Astra jingga dawala anu payus dipiagul kalayan dipireueus ku dewek yap kaharep jang. Nampi nuhun kana pembage sepuh kalayan atuh unyuk sumangga tansah diajeng-ajeng ieu teh purwa bokap ngahaturanan linggih teh aya pikaresa naon ieu teh tansah diajeng-ajeng buya. Aya naon ieu teh Kusimar jeung si Sangkon nya tiasa riung mungpulung kieu ieu. Oh, syukur jang kieu deuleu ucu. Saperkara dewek teh sono cuh sami kaduana ti eta memang ieu teh aya hal-hal anu baris ditepikeun ya anu baris dipadungdengkeun ngeunaan Ngeunaan hirup we jeung kahirupan urang nu sapopoe. Leres. Sumuhun Pak. Naon sabab? Ho, da urang teh lain asli penduduk Tumaritis. Sanajan ngaku jelema penduduk di dieu, kelemur di dieu, padahal asli nama urang teh di akhirat. Boh ngaku urang Cikoneng Bojong Soang, tetapi bakal mulang ka asalna. Cirina naon? Ieu wujud dituntut ku waktu, awak diala ku mangsa, diri diciwitan wanci. Dina harti urang sararea ku melenang di alam dunya teh hiji waktu mah bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa heueuh maot pingaraneunana. Eta mah da parantos jadi katangtos heueuh. Tadi lebah dieu balik we kana pokok. Yen urang salaku manusia anu hirup di alam dunya teh sabenerna mah ucu ngabogaan pancen tinu kagungan urang tinu merbeng alam. Naon pancen teh Pak? Pancen urang di dunya teh teu aya kajaba. Lamun nyokot kana katerangan yen pangeran moal pati-pati ngayakeun jin jeung manusia lian tipikeun ngabdi ka anjeunna. Pikeun ibadah ka anjeunna. Ari nu disebut ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh. Leres. Nya, antenan, antenan. Lintang ti urang teh kudu ngabuktikeun dina gawe, ngabuktikeun dina amal sapopoe. Sabab aya nu leuwih alus tibatan dakwah, naon amal. Da anu bakal nepi mah eta. Urang sararea cenah geuningan urang teh datang sorangan, datang buligir, balik buligir diboehan ge kudu hirup. Iwati urang teh mawa amal ka itu teh. Yah. Ngomong teh teu napak sia. Nah make teu napak da umum, ari umum mah beda deui jeung absolut. Nah, dek ditentang umum, lain nentang aing ngomongan sia cing lempeng ngomong teh. Urusan prinsip ieu mah lako jitu munafuroda ngaligincing deuleu balik ka itu teh teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu solenang-solenang acan diboehan ge kudu hirup make jeung mawa amal kos nu heueuh. Ongkoh teu mawa naon-naon. Heuh atuh rek ngomongna kudu kumaha ninggalkeun amal. Lain mawa. Boh hade boh goreng. Di ditu mah akibat. Gitu. Kapan aya paribasana geuning gajah paeh maungna gading belangna maung kana gajahkeun. Cucu ngik sia mah. Aing ngomong hayang. Naon atuh lempengkeun. Tah si ieu mah ai ka batur nentang ai manehna awut-awutan. Bener. Heuh panglempengkeun. Kapan amal ma'ruf nahi mungkar teh di dieu. Sok atuh pangbenerkeun. Gajah teh ninggal. Gajah paeh ninggalkeun gadingna, maung paeh ninggalkeun belangna, manusa paeh ninggalkeun amal anu hade tah geuning. Kumaha bi teh? Kitu. Gajah. Cing cek si laing. Kaca. Ama anu goreng Kaca. Kana gajah gadingan. Kaca. Maung belangna digadingkeun. Ah, gadingan. Amal hade kana gajah. Gadingan maung. Geus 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 geus. Geus era. Era sia. Era. Era. Era ku si Api Oman era. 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 Heuh tah kitu we cinekna mah urang teh kudu ninggalkeun amal anu hade. Tah. Tingali we kana sejarah. Jumu. Moal bisa riung mungpulung kieu urang lamun napak tilas teh mah tanpa urang merdeka. Nyoreang alam katukang bisa nak muncul nak merdeka teh ieu teh tina amal-amal karuhun urang dina mangsa ngarebut kamerdekaan nagara tina tangan jajahan. Kitu mangna bisa riung mungpulung. Ciri nah tuh tingali tutunggul nu parentul nu tugur di luhur kubur tetenger nu hempak di Taman Pahlawan eta teh lain tutunggul tempat pamunyungan, lain tetenger tempat pamujaan, tapi harewos beja ka urang sararea nyaeta pikeun neluskeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji, ku cara karya anu nyata. Anu nyata. Jadi realisasi tina ieu kamerdekaan teh urang sararea ge kudu bajuang. Eusia ku amal-amal anu hade, ulah loba saur tanpa bukur, ulah loba carita tanpa nyata, da anu penting dina zaman kiwari mah kanyataan. Ulah hirup cek urang kaler teh mah nepi ka jadi anggota NATO. Nah, jauh-jauh teu nyambung. Teu nyambung NATO mah da North Atlantic Treaty Organization. Organisasi Pertahanan Atlantik Utara tah NATO dewek mah beda. Naon? No action talk only. Hartina teh loba saur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Da anu penting mah kanyataan. Sedikit bicara banyak kerja. Sedikit bicara banyak kerja tuh. Nyata. Pok pek prak. Pok nu ngomong pek pikiran prak pigawe. Kakara boga ngaran tina naon tina karya. Tah, jadi gawe bener Pak. What is the meaning of name? Apa arti sebuah nama tanpa karya? Tuh. Nya, nya diperingati unggal tahun geura ai unggal poe henteu. Malah memperingati teh hura-hura teh taleler. Tah, nya. Numawi kolot baheula nyieun simul geuningan dina ulang tahun kemerdekaan teh maka jeung aya main rebutan. Hah? Puguh ayeuna ge memeh main rebutan teh geus sing rerebut wae. Perebut kadudukan, perebut pangkat, perebut jabatan. Oh, silih siku, silih jejek geuning. Bari sabangsa teh teh. Aya tarik tambang nih. Padahal ku sinir kitu ge teh teh. Jeung aya aneh ayeuna mah tibalik ujang. Tibalikna kumaha? Baheula mah karuhun urang bajoang paeh poso nepi ka katangkep ku penjajah bus kana obang dibui dijariji beusi jelegur teh merdeka ai kaluar ti pangbuian teh pada ngangkat jadi pejabat. Tina dibui teh didasi, tina dibui teh didasi baheula mah tah ayeuna mah lain didasi heula tuluy dibui. Ayeuna mah dasi ngamar tuluy di jariji beusi. Ayeuna mah pejabat heula tuluy diobang ka ituna teh. Ah geus gararoblog ge meureun Pak. Nya. Nah atuh geuning. Heuh aneh we aneh ayeuna mah pan ai hutan teh pan aya menteri na menteri kehutanan, agama aya menteri agama. Da baheula mah Pak leuweung teu dijaga. Da awet atuh ai sapak saprak dijaga bet jadi beak. Aneh jadi loba pagar makan tanaman. Mun dicarangotan baheula mah ning. Nya. Eta didenge-denge teh deui di Departemen Agama aya oknum anu ngakan duit dana umat abadi pan goblok. Kacida teuing teman. Bari eta teh agama religius anu aya patula patalina jeung moral. Tapi aya pupuhna teu bermoral. Ai pupuhuna teu bermoral, mun panggih ayeuna hareupeun abdi da didagor juga ngirungna ku abdi. Eta mah kagila-gila teding. Aneh abdi mana lain aneh su. Ieu teh hiji beja nanakeun ajab-ajab anu keuna ka ieu nagara teh, kajadian anu keuna ka ieu nagara teh eta teh mangrupa ajab. Gitu. Tingali dina katerangan mun maneh nyukurkeun kana eta nikmat kami maka eta nikmat tambah deui, ngan sabalikna lamun maneh teu nyukurkeun maneh bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget ujung. Aya ajab leuwih gede. Nya nya tsunami mah kahuruan mah biji leutak mah banjir mah banjir mah angin mah angin mah bener kemana nu alah nya nya Pak dek nyalahkeun saha dek nyalahkeun saha nya bongan urang we jelema-jelema na teu ngagararugu ai bongan mah bongan bangkong montong sok tutudinganan ai nu gableg dosa jelema ai nu dituding bangkong kumaha lamun bangkong demo ke bangkong teder ngayakeun sidang pleno di antarana belentuk bangkong korodok bangkong hejo bancet ngarariung teu ngeunah ku jelema ai nu ngaruksak jelema ai nu dingkeun ka bangkong. Duh, power demo. Di antarana bangkong oman. Bongan bangkong ya, bongan bangkong kumaha, bongan bangkong kacai teu dimandikeun, bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cameti, bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Uluh nya. Heuh nyeta ai bangkong dikongkorong ai si nunuk henteu. Tuh. Nepi we karaeng disebutna we rorongkeng. Rorongkeng tina harengheng ku dedengean. Naon sababna? Sabab ieu teh bangkongna masih keneh ngajedog di jero liang. Bisa cekolot baheula bakal tentrem ieu nagara lamun bangkong geus ngaheumheum liang. Anu saralah teh eta bongana ti lawang ninggal ka jalan. Ngaran-ngaran ti lawang ninggal ka jalan mah da sanes deui sanes deui. Saha pijameunana grepek nu embung ka gereng anu hayang ka geleng roda. Padahal urang di dieu teh kageleng teh ku roda alam. Ngan bongana atuh da ti lawang ninggal ka jalan, coba lamun ti jalan ninggal ka lawang mah tah hartina teh bangkong ngaheumheum liangna. Ke solusina kumaha tuh ka aya nagara teh ye? Hah? Solusi naon jig-jig teu nyambung atuh. Pan solusi mah anu sok newakan mobil geuningan STNK di eta mah polisi atuh. Dengekeun sia jadi dagor ke bae. Solusi jeung polisi teu jauh. Solusi teh jalan keluar kumaha ieu? Cing, da kudu sarerea atuh. Moal bisa sewang-sewang. Heuh eta atuh da manunggal kesatuan jeung persatuan ngan ukur jadi slogan we. Kanyataanna mah da papisah geus sok. Da sewang-sewang. Oh sapu ayeuna leupas tina sabeungkeutan da kahancuran ka itu ge. Nya. Jadi jalan kaluarna teh urang sararea cekolot baheula bisa bakal ngawujud dina sagala rupa widang asal asal dina otawa nu ngeusian ieu nagara teh nyaeta ku budak angon. Bisa nagara bakal pinanggih jeung waluya tapi nu ngeusianana teh kudu ku budak angon. Heueuh ujang. Kumaha ieu teh ngalilieur batur ai bokap. Ngalilieur kumaha jang? Jelema teh nu palalinter itu teh anu bergelar cing rasional bicara teh. Itu teh jelema teh nu palalinter anu dijadikeun pamimpin anu dijadikeun pejabat teh nu pinter geus hampir teu becus komo budak angon. Kudu napak ngomong teh konselin aki-aki we. Lain hahaha. Budak angon ucu tah di dieu urang cing apa kana ilmu palasipah. Palasipah teh naon? Heuh, filosofi, falsafah. Nah. Bid'ah. Falsafah, falsafah nanahaon. Da sia mah kitu. Cegekan hirup teh sia. Bari teu ngarti. Bari sia ge teu ngarti deui. Ya, bener teh. Aya bener cek Allah disebutna mutlak absolut dogmatis. Aya bener cek ilmiah, aya bener cek falsafah, aya bener cek umum. Dengekeun sia. Aya bener cek umum, cek umum kadang-kadang patongong-tongong jeung cek ilmiah. Contohna sok umumna di urang nyarita panon poe bijil ti mana? Ti wetan. Yakin? Leres. Cek saha? Nya umum ge nyararita atuh. Bijilna ti wetan. Tah cek ilmiah mah henteu. Nah kumaha kitu? Da panon poe mah cicing. Da bumi nu muih. Kapan rarasaan mah urang teh pan sidik ti wetan. Ai rarasaan lain rasa. Gitu jauh tina rasaan rarasaan. Ieu euy. Nah atuh geuning. Heuh, da bumi nu muih da panon poe mah cicing. Nya. Nya nya. Tah aya deui ceuk falsafah. Kumaha cenah? Sabenerna panon poe teh geus biji ti kulon ayeuna teh. Tuh. Wah, oh mau jauh, tah jauh. Ceuk kolot ulah nuduh ka nu jauh. Ulah nyawang ka nu anggang, nu caket geraraketan, nu deukeut geradeuheusan, moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha dina wujud urang geura prak, geura pangihan, cirina satangtung diri. Geuning. Kitu. Eta beuli jauh-jauhna teh ayeuna panon poe biji teh wetan. Kumaha maksudna? Heuh, dibacana ku falsafah. Tah ilmu teh. Nah ai falsafah ilmu saha? Yo dibid'ahkeun teh babatok sia. Pangeran kagolongan sia teh. Benar. Cing ka Allah pangeran meugrasok. Pangeran kana gulungan. Jadi panon poe teh biji ti kulon ayeuna teh ha maha tah ceuk falsafah teh kumaha kieu jang. Panon poe biji ti kulon teh sing sok buktikeun jelaskeun abeh ngalalarti. Da ieu teh sesa-sesa penjajah teh urang teh jadi barutek barelet. Jadi bangsa nu sensitif teu kaopan teu payaan geuning. Baheulana da ku penjajah teu meunang sakola. Jadi bararodo bodona teh dikatotoloyo. Rajin pinter kebalinger deui. Tah, panon poe biji ti kulon teh ari panon poe teh kahirupan. Kahirupan. Hah? Tak kahirupan bangsa urang teh ayeuna geus ngandalkeun urang barat. Ai barat mana? Kulon tuh. Matak panon poe biji ti kulon. Jadi barat-baratan ngaranna teh. Bangsa urang teh geus ka barat-baratan, hahargaan kumaha ceuk dolar, adat-adatan kumaha ceuk urang barat. Bener bener bener. Pakaian kahakanan, budayana segalana teh. Kanginung-nginung, nginum mah ge nurutan urang barat. Da aya kesenian jeung budaya urang barat anu aya gelar di urang teu afdol mun teu bari mabok. Tuluy diserang ku papakaian barudak gadis we ayeuna geuning dibonceng ku motor dan tungirna teh kadeuleu atuh. Kata mah turun tina angkot geuning tina angkot. Bari leumpang teh geuning buja teh kadeuleu leuheung lamun teu singkayoan. Untungna teh tuh korban mode tadeuleu geus ka barat-baratannya. Heueuh amuing. Meni malah lesit. Ujang. Teu sangka da wala bapak aing profesor leu. Bicarana akademis euy. Urang teu kapikir nya kan. Wah mah nepi ka dinya. Kadaharan teh nya wah. Nya, leres leres leres. Can tina kahakanan bangsa urang ayeuna geus gengsi ngakan kulub ganyol. Dan nu dihakana hamburger, hambur duit ger pasea. Fried chicken, Dunkin Donut, hotdog, pizza. Dong dong don king don don. Malahan ditawaran karedok eta ku dewek barudak ayeuna apa itu korodok kitu. Ini mau peuyeum. Ini peuyeum apa itu peuyeum. Naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang nya Pak. Ayeuna geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung ektasi magadon sabu-sabu ganja. Sedangkan eta anu keunana teh deui nonoman heuh pemuda, sedangkan pemuda teh sok diayakeun sumpah satahun sakali sumpah pemuda, mana buktina? Mana tulang tonggong negara teh? Anu disebut harapan bangsa teh anu disebut harapan bangsa teh mana? Deudeuh bangsa urangnya Pak. Deudeuh teuing cu. Da eta budayana atuh da. Sedengkeun naon martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Lamun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana. Heulaanan budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah teh bahasa basa basana. Ta urang teh geus kaleungitan basa urang heuh budayana naon? Baheula mah da zaman dewek di SR basa Sunda teh diajarkeun unak usuk basa, panyungsi basa, panyungsi basa, benar teh wawangsalan. Ayeuna mah tong boro muridna guruna oge kadang-kadang awut-awutan basa Sundana teh. Geus bapaca. Geus gengsi deui ngomong basa Sunda teh. Bari jeung dahar nginum di Sunda. Deudeuh. Geus eueuh ka Sunda. Nya. Leres Bapak. Kacekok ayeuna teh urang teh ku modernisasi. Ku teknologi. Ah, ayeuna we di imah heuh di imah kitu di imah. Da lain salah barudak sebenarnya mah. Da ninggal dina keterangan mah kullu mauludin yuladu ala fitrah. Yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih eta mah kumaha indung bapana dek dinasranikeun dek diyahudikeun. Heeh. Da ayeuna mah kumaha atuh da barudak teh di imah dicekok ku PS. Da baheula mah diburuan teh oh main keleci, bubuyan, galah, gatrik, sonah, oray-orayan, sasalimpetan, oray-orayan. Ayeuna mah da PS we. Tong boro make jeung deungeun-deungeun anak dalang we disadiakeun wayang kalah dijejek. Ai wayang teh geuning kalah disumputkeun kalah dijual. Gamelan di kilo. Gamelan di kilo. Heeh. Oh, seri. Tawangsul deui kanu tadi ulah ngabutut bangkong. Naon? Yen bisa ieu waluya nagara tapi nu nyicinganana budak angon. Heuh. Mah ai budak teh lain budak ololeho, tapi ai budak di dieu nyaeta anu salilana ngabdi. Nu salilana ngabdi, heuh. Lamun jelema pinuh ku pengabdian, lahir kaulaning Gusti, batin kaulaning Maha Agung, tah nu kitu deuleu. Naon sababna? Sabab janji pangeran dina katerangan memeh wa iya kanastain naon heula? Iya kana budu pengabdian heula. Jadi budak di dieu teh anu ngabdi, nu ngabdi sabab nu ngabdi mah moal jauh tina pitulung. Bener jadi lempeng jeung keterangannya. Tah iya kana budu teh heueuh. Ai angon tah ieu teh sabenerna jelema teh geus teu bisa ngangon hawa nafsuna. Ai ngomong dek sunah Rasul padahal Rasul pangeran teh kantos jadi budak angon heula. Iya ya Pak. Tah artinya cing atuh cing kaangon eta hawa nafsu sabab naon moal aya nu leuwih berat tibatan perang silih tembak nyaeta merangan hawa nafsu anu kawengku ku dadana sewang-sewang. Nuhun Bapak paingan eta nya ceuk aing ge Bapak aing mah batok bulu eusi madu mutiara tertimbun teh ieu ieu nya leres Pak. Kitu ja bener numawi dewek bisi dewek isuk pageto paeh ya ulah waka Pak, ulah waka Pak, can tamat abdi teh ilmu teh ih ngaran-ngaran umur ucu ulah waka Pak. Heueuh ngabdi ieu can kawin ongkoh abdi teh bisi ai geus kitu mah ngaharewosan kana silih lain anu bakal jadi doraka pisan mah nyaeta di mana si lain geus ngadenge hukum geus ngadenge katerangan tuluy teu dipigawe. Ai dewek mah ngan ukur nepikeun digugu nuhun henteu urusan sewang-sewang. Mun teh mah dewek teu digugu ku si lain moal amek da urusan si lain. Aya jelema nu teu digugu ning ambek belikan teh teh. Heeh. Nepikeun mah nepikeun digugu nuhun teu paduli teuing. Nya nya pa bebas, bebas. Alhamdulillah Pak nuhun Pak. Bray-bray weh hulu teh ieu abdi. Nuhun Pak. Nya. Tak kitu cu. Dek mi HP dewek teh sisir jeung minyak. Karena pribadi kade kaancroman leungeun. Mi HP? Mi HP pikir jeung niat bisi kade kaangsonan deungeun. Bisi kalalanyoan nyawa. Ceuk urang wetan mah ojo leno sampean. Ojo neko-neko. Ojo neko-neko sampean. Ceuk urang Madura. Ulah terlena hirup teh. Leres. Kitu nya. Nuhun Pak. Ngagebrai abdi. Tak kitu kade nya. Kade. Entong make jeung mikiran batur usaha maju, batur bangkrut, anu penting mah ilaing we heula nu rulung. Tah kitu nya.